sok paket deh, sok mau dipaket deh, ngemeakeun we duit, sok beli naon deh eta, belanja naon, sok meakeun duit deh, sok paket deh, sok mau dipaket deh, ngemeakeun we duit, sok beli naon deh eta, belanja naon. Sok, meyakin duit deh. Sok. Paket deh. Sok, mau dipaket deh. Ya, meyakin weh duit. Sok. Beli naon deh, eta. Belanja naon. Sok, meyakin duit deh. Sok. Sok meyakeun duit deh. Sok. Sok paket deh. Sok mau dipaket deh. Mau meyakeun we duit. Sok. Beli naon deh eta? Belanja naon? Sok meyakeun duit deh. Sok.